kerajaan benteng teh tahta di dieu tah. Ieu kali pasir, ieu Al-Ittihad, da ka dieu tah. Naon tangaranna? Lain da ka dieu tah. Ki Basir. Grendeng. Grendeng eta kerajaan. Grendeng eta kerajaan, ngaran sebuah kerajaan Grendeng. Mangga kaya hubunganna jeung Karawang, di Karawang ge aya kampung Grendeng. Hubungan Indonesia Tangerang, Benteng jeung Karawang sampai kiamat moal pisah. Tanyakeun di Karawang aya Grendeng, aya di dieu aya Grendeng. Sebab kerajaan di dieu aslina orang Grendeng. Keturunan-keturunan anak, keturunan kerajaan. Benteng. Rame mun kula nyaritakeun seputar Tangerang Benteng teh. Mentak lamun aya macam-macam orang inget ka sejarah, greget. Greget. Si negara aing sia ieu. Awas sia ku aing. Disundatan sia. Parangsana sia. Oh, hayu eta dan ketugas Cisadane teh Cisadane teh Cisadane. Eta teh kiri kanannya bentengan-bentengan membenteng Kesultanan Banten. Ketika ayat kapir-kapir musuh Belanda dek asup ke Banten teh, coba-coba benteng iheulah ku sia tabrak. Dah orang nyaritakeun seputar Tangerang Benteng jadi Tangerang teh. Wow, eta teh henteu mudah sebab Tangerang teh Tangerang tengger ke tengger asih. Tangerang ke tengger tina benteng jadi tengger. Itu sambarangan. Itu sambarangan Tangerang. Jehe, nu mantak Tangerang mah. Tangerang mah. Tangerang mah. Abah idongeng. Hulu nama di Banten. Hulu na di Banten. Buntut na. Jadi lamun buntut ngagi begawas. Ih, eta kolot bae lah ngomong kos kitu di kumaha. Buntut ngagi beg eneng eneng mantes gupak. Ih nu dipake kasieun buntut. Lu mantak eta budak tas gupak eneng teh nyekelan buntut bae. Dah sih mah teu nyaraho sih. Sok tanyakeun ka nu ngangon dicekelan kulit sih. Aduh, geus ngagi baas teh kana ieu. Bahaya teh kana teh. Buntut tuh dicekelan ku budak terus. Tah ngagibeg buntut bawa silaka. Tangerang asal ngagibeg awas, Jakarta acak-acakan. Jih, hulu mah hulu, calangap doang. Calangap, tapi buntut ya bahaya. Tangerang teh buntut. Kemana sih cenah cerita? Lah, aya sejarah lah eta mah. Sejarah khususna aya di kula. Sejarah khususna aya di kula. Kemudian naon kitu ngaranna sejarah anu umumna teh aya. Sejarah khususna silsilah-silsilah-silsilah. Aya insyaallah. Mentak teu beunang sambarangan jadi Tangerang. Teu beunang sambarangan. Boga sejarah bentengan na benteng Kesultanan Banten. Kemudian Tucikande eta lain sambarangan di dinya teh peralihan ilmu. Cirebon, Jawa Tengah, Jawa Timur masuk Banten awas lewat jembatan Cikande. Lamun lewat ka dinya manehanna teu boga adab, dek ngadu jeung urang Banten ilmu naon bae ge moal menang. Banten dek kaluar ti Banten lewat eta sarua bae dek ngadu di Cirebon awas hati-hati eta aya nu ngageugeuh datang ka kuat. Lamun urang bisa nempo di alam eta, eta masih kena rentul cara ricing di jembatan eta. Unggal poe anu ngabring ka Gunung Karang teh loba teu kadeuleun ku mata-mata modal saraya mah kieu hares ngabring ka luhur teh. Tuh, jelema kolot penyahoan. Awas, awas, awas. Wah, iya ulah ka ditu ulah ka luhur. Kuna ngarabring batur ti luar negeri ti mamana tuh ka luhur gunung. Mana? Oh, ka nyaho geus ulah we. Ke lamun geus tarurun deui karek urang meunang ka luhur. Eta pan ngomong kitu kolot. Ngomong kitu. Tuh, bari geus baralik tuh, geus baralik. Sok siap bisa di ka luhur, ka luhur.
Ya Allah ya Rabbi, Gunung Karang teh teu sembarangan, sebab Gunung Karang mah aya dua hiji gunung putih, dua gunung hideung, aya Pamujaan hideung, aya putih tempat para wali. Salah asup sia bahaya. Gunung Karang ieu mah kalau teu heula, geus ulah sok ka Gunung Karang, cukup sakitu beusi teu nyaho. Geus ulah sok ka Gunung Karang beusi teu nyaho. Padahal aya tempat perkumpulan para ulia sadia. Lain letik-letik Gunung Karang mah, tapi perkumpulan jurig sadunia deui bae di dinya. Ieu mah pansesa jurig kabeh ieu mah ya. Ieu kuna ke cerita seputar Kos Karang itu. Yeh. Namun ayeuna Jakarta dikirim ti Gunung Karang. Hancur kan? Urang mah cicing bae di mah. Dikirim kumaha cara ngirimna? Aing geus teu nyaho ai ka dinya mah. Ngan hadiahan bae Mbah Jamrong. Puh. Kolot baheula seputar Tangerang boga sejarah. Lain lalagaan sejarah teh gede sejarahna. Nah, ulah main-main. Engke baheula keur carita kerajaan Gerendek, engke nu bakal jadi kegede-gegede di Tangerang mah bakalna urang Ciamis, urang Tasik, urang Bandung, urang Parahyangan. Engke bakal dicekel deui ku urang Tangerang. Engke gegedena bakalna aya urang Tangerang nu jawara bakal nyekel Tangerang engke di ujung. Atuh teh mah carita kolot ngaranna ge. Geus jauhan ti heula ke aya jawara nyekel Kabupaten Tangerang sebab buntut Singhade. Jawara teh lain jawara tukang mabok. Jawara teh singkatan. Ja na naon, wa na naon, ra na naon. Lah orang weru sih lah. Lah, oh dong deh. Ya kari. Tuh kan. Jawara teh lain sakadar jawara kumis mablang jenggot sempong lain. Tetep bahasa kulon ngarana. Orang nyarita Kangkas, Pamegelang, Serang, Banten, Tangerang, aya bahasa jawara. Eta singkatan ja na naon, wa na naon, ra na naon. Nah, untuk saat ini tidak akan saya buka. Ieu mah geus nyaritakeun hikmahna zakat. Lamun urang geus cinta tambah kana dunia, gelimang dunia, naon ku hanteu dibeuli, naon ku hanteu dilaksanakan, naon ku hanteu terus bae. Sakumaha? Kayang nafsu kanter ku harta gunung dipindahkan laut diuruk awewe mana dibeli ku aing hotel mana hesan ku aing mobil mana beli ku aing perusahaan mana oh tukang baso mah hayang baso jeung tukang basona jeung karanjangna beli kabeh insyaallah teh sinu sugi mah kan goblok baso jeung siana kabeh oh cek tukang baso teh kira-kira jeung hulu sia dibeli ku aing kabeh. Nusuk kita tarolol geus teuwuh imana. Nah, sedengkeun harta mayul hiluhuballah ngalengitkeun kana cinta ka Allah. Di mana-mana jelema loba harta naik poho ka Allah. Boro-boro geus jadi pejabat luhur, jadi jenderal, jadi menteri, jadi presiden, kerja di jabatan anak nu sugihna bae ge kakarak ganti dina LGE kana Fortuner bae ge tumpang kakina dua hese kan dua ada hese tumpang kaki dua lempang kelek sakumaha bisulan. Teka karak naik ke Fortuner doang. Oh budak. Lamun nyana geus meuli Lexus, kalangkangna ge geus teu meunang kalengkahan. Kalangkangna dilengkahan tampil sia ku aing. Amur kalangkang aing dilengkahan goblok sia. Sugih. Yuzhiluhu billah. Galengitkeun kana cinta ka Allah. Keur susah mah Jumat teh jam 11, jam 10 geus datang barang sugih pas adzan bae. Diri setelah sholat kan gak bela diri tambah deh harta teh Jumat mau ditanyakan wajib Jumat di mana tanya-tanya teh siapa yang urusan goblok merenana gak bisa ditanya ke orang kan ibadah ke Allah makin nanya-nanya urusan aing tak maaf tuh wajib
Bahaya kau ni bawa pemajikan sama tolol ini 10, 11 itu kumah aing bae. Ye. Atuh aing-aing lain loba teuing atuh opat ulah sedang ka 7 bae. Aing ka neraka, aing nu bali aing nu ka neraka kumah aing bae. Saeun sungguh sia kau ieu sia. Nu sugih mah sacablak na ngomong. Sugih, yuzhiluhu billah. Pohoan, poho.